ulang sok. Mau diulang deh. Halo, di sini kita berdua akan ngobrol bareng. Yang pertama kita akan melakukan perkenalan terlebih dahulu. Nama saya Rizal Ramadhani, ini teman saya. Nama saya Anggi. Di sini Aing mau bertanya ke mana? Kumaha? Bertanya tentang tentang Unpad deh. Fakultas mana? Nah, kaji ya. Pertanyaan kaji. Naon sih pandangan maneh sebelum masuk Unpad teh kelas kumaha teh? Cek aing mah Kumaha? kan jelas Unpad teh salah sahiji kampus terbaik di Jawa Barat. Masuk ke Indonesia kan. Awalnya sih aing ragu aing bisa suka Unpad. Tapi Sunda baik. Kode Sundaan. Bebas ya? Ya gitu. Aing sih teu hayang-hayangan ka Unpad. Kan aing daftar kalau fakultas kan, kalau universitas kan. Ya, salah sahijina aing nyantol di Unpad. Nah, geus Unpad emang nya di Unpad dibanding univ lain nu aing daftar terus aing katarima emang Unpad paling terbaik. Cek aing ya. Selain Unpad pilihan lain aya teu? Cek mah hayang. Hayang nama UI. Bentuk UI UGM. Nah, mana hayang UI? Ya jelas atuh terbaik di Indonesia universitas lagi kan Universitas Indonesia ya hiji di Indonesia jigana teh. Nah, enak pandangan maneh teh ekspektasi maneh saenggeus ekspektasi jeung realita maneh sarua teu Unpad teh pas ekspektasi maneh beda pas asup beda kumaha bedana fasilitas hiji fasilitas emang ya, fasilitasnya kurang pada gitu. Kan padahal Unpad kan kaasup terbaik lah. Tapi ya asa kurang pisan lah, tapi masih mending sih fakultas aing mah ya masih meskipun teu mewah, teu alus pisan tapi yang memadai teh masih di standar rata-rata gitu. Standar. Tapi nu ka aing nyahonya mun fakultas lain kan aing pernah oge belajar di fakultas lain itu. Asa kurang kitu nya korsina lah juga. Ruanganna kurang. Soalnya kan aing mikirna kan Unpad nya nu alus lah. Rankingna tapi nya fakultasnya kitu juga WC-na bau lah. Nyamber buah mah di fakultas lain ge bau sih kan mereka nya. Nya leuwih-leuwih fakultasna malahan tapi di fakultas aing we nu nya jigana fakultas unggulan teh. Tapi nah pas kitu teh. Juga anjing juga WC we eueuh naon? Pada nutup kuncian. Slotan kali itu. AC aya nu goreng. Soalnya kan Unpad mah anyar-anyar geus di baheula. Jadi kos kitu ge. Nya alus nama geus tiba teh. Nya modalna loba meureun direnov. Cek aing mah. Tam. Ya kan di Unpad teh lobanya fakultasnya nya. Beda-beda tah. Menurut jelaskeun kumaha teh? Pergaulan teh tiap fakultasnya kos kumaha teh? Beda aing kan teu apal fakultas lain kumaha. Soalnya kan mereka fokus diajar ya. Bener. Mana tau nyebut fakultas aing naon ya? Tau nyebut fakultas aing naon? Emang enggak disebut. Geus ulah. Ya nah. Teu pantes aing ieu. Geus ulah kudu mah. Teu pantes nah heula. Ya teu pantes aing. Fakultas aing ieu tapi kalakuan aing teu mencerminkan fakultas eta. Pep, udud. Kan aing berngepep. Oke sih. Jadi kan aing nyebut fakultas aing. Sih. Guys, lanjutkeun wae. Sama jadi bingung pertanyaan aing teh geus disiapkeun jadi maneh. Kira anana naon dieu nya? Eta tuh da aing kumaha? Skip kita aya jigana sih jiga sih iklan gitu teh. Orang mah skip-skipan ajeun teuing asli aing mah. Tung di padu upload we anjing. Emang kitu YouTube aing mah cek ge tempo nu sirapli ge kitu anjing. Anu nya kuenya. Mana miluan organisasi naon di Unpad? Alak itu organisasi mun aing nyebutkeun organisasi pasti ketebak jurusan aing. Tak, pengalaman di organisasi eta kemana bisa diambil naon? Aing pengalaman maneh. Aing pengalaman mah ya aing anu bisa diambil selama maneh 1 tahun di Unpad. Ya kan aing organisasi mah kan karek 3 bulan 4 bulan penerimaan organisasi di Unpad. 5 bulan berarti aing nama lah lagi semester anyarnya. Ya aing nama cuma intinya bekerja sama sih di organisasi aing. Pandai cek maneh teh kan
fasilitasnya kurang gitunya. Eh, Buat mah di fasilitas fakultas lain melalui alus. nu ku aing apal fakultas lain lebih goreng. Anu pernah ku aing dipakai belajar. Soalnya kan aing pas semester 1 kan aya belajar gabungan jeung fakultas lain. Gak jujur, berarti mending ngomongnya jujur imanya. Heeh. Jujur. Cek aing ya makan mun cek batur mah alus mah nyata kan cek aing. Kayak mana karena sing dihujat goblok golongan Unpad babi. Nya pan ini pendapat aing kan pendapat bebas kan cek aing pendapat. Soalnya aing kan nya aing teh maksudnya itu goreng teh dibandingkeun jeung lainnya. Kan gitu babi. Kan aing pernah kan daftar ya nya ka univ lain lah. Komo swasta kan aing sering daftar ke swasta nya. Heeh. Di swasta mah jauh lah. Nya bangun gedungna. Soalnya kan duit. Kan duitnya gede. Masalah lain mah. Ya tapi Unpad masih maksudnya teu goreng tapi standar. Standar. Atau rame aing mah menyebutkan jurusan mana mah boy. Harus kedokteran. Nah, kedokteran gitu kan mau balik nu aing nonton lagi. Udah malu nonton ya? Mau nonton santai wae anjing aing mah. Tah perbedaan pemiluan ya. Non. Apa sih? Pergaulan fakultas lain teh nya hanya pas kumaha. Ngan ospek aing nyaho perbedaanna. Oh, ospek kumaha ospek. Ospeknya jigana marana ge nyaho meureun ospek fakultas di kuliahan kumaha teh. Fisik lah. Ya dicararekan kumaha dibentak, dibentak, dibanting. Kalau di fakultas aing mah eueuh fisik nanaon teh push up ge eueuh teu meunang di aing mah. Jadi di aing mah mun ospek teh tugas pengenalan diri aing teh kumaha aya nana SWOT kelebihan aing kumaha kurangan aing kumaha aing jelaskeun. Aya seminar komunikasi nya nerangkeun tentang komunikasi teh kumaha. Seminar loba. Seminar kumaha itu? Seminar aya pembicara ngejelaskeun. Mana ngejelasin ka banyak orang gitu? Henteu nya pembicara ngundang di luar. Oh, pembicara di luar. Sering undang di luar. Cuma nya pas ospek teh kajian emang eueuh carekan ge tapi kudu disiplin aya aturanna lah COC na ngaranna teh. Code of conduct. Ada tiap ospeknya gitu mun aya ngundang di luar di seminar. Ya tapi di aing eueuh pisikan. Paling pas dicararekan unggul teh beres. Tiap ospek teh aya evaluasi tah pas evaluasi teh nya dicararekan lah mun aya. Kos kumaha teh dicararekan? Nya dibentak, kan aya asesmen ngaranna teh. Komdis lah mun di Komdis atau Kamlab di fakultas lain teh ngaranna asesmen. Asesmen teh singkatan dari asesmen teh penilai. Oh, penilai. Nya evaluasi gitu. Nomor evaluasi nu kumaha nyarekan. Tapi salila ospek nama santai mere materi lah intina lain ospek teh lain kumaha nya. Nya bully-bullyan teu meunang pisan cuma intina mere materi ka urang teh. Tugas-tugasna loba teu cek mane? Ospek jurusan mah eutik sih. Soalnya kan eta 3 bulan aing 4 bulan. Aing mah aya saeutik tapi aya teu loba tapi aya wae gitu. Aya SPP naon sih? PKKMB teh naon teh? PKKMB. Penerimaan. Oh, berarti bedanya beda ya aing mah N gitu. Nah, berarti next we. Naonnya? Jadi di aing mah kitu. Intina mere materi ka aing teh. Naikeun pengetahuan aing soft skill. Karena itu ospek teh. Nu berat mah ospek fakultas. Ngan 3 poe di awal, tapi eta berat pisan. Jadi loba cek aing nya loba tugas-tugas anu nya berlebihan teh. Juga kudu foto jeung saangkatan hiji-hiji. Aya minimal jumlahna. Sedangkan kadang aya orang anu teu pernah datang teh. Ya kan kumaha? Nya itu nu datang tapi tugas urang jadi keteter teh, jadi urang salah. Padahal batur urang teu datang teh. Intina mah alus tujuanna bae urang kenal kakabehan lain bae kenal jeung batur. Tapi ingat. Tapi sok aya tugas anu non ngarugikeun urang padahal yang salah urang gitu. Aing naon tujuan mane nyokot jurusan eta teh naon? Nyaho aing soalna aing bingung mun teu ieu naon deui gitu. Terus akan lanjut aing oge ieu jadi main nurutan lanjut itu tak kumaha? Nurutan. Nya teu nurutan pisan sih. Kan lamun nurutan mah aing teu pisan. Ya resep aing. Meskipun lain basic aing tapi aing resep. Setelah basic mana naon coba aing? Ya kan aing tiba kan matem. Nya hantu ka matem aing. Aing bingung. Aing teh neangan pagawean atau jurusan teh terjamin aing pasti jadi naon.
emang mun eta terjamin kan teu oge. Ya pasti jadi dokter mana lulus ieu jadi dokter pasti misal mana Ya kan dokter ge aya CPNS na oge mana mun hayang jadi dokter eta mah. ya kan mana bisa kerja PNS bisa buka di imah doang Praktek itu. bisa tapi kan intinya pasti gawe mana Tak anjing aing hayang nanya lamun CPNS tapi orang mun digawe di rumah sakit eta kumaha? mau maksudnya Mun gawe di rumah sakit tapi teu kudu PNS heeh kumaha tah? ya mana ya bisa tapi mana ulah di negeri swasta Oh di swasta gitu mah masih bisanya. ya, tapi kan mana non yang mana yang terjamin mah di negeri misalnya aya uang pensiunan ngara teh uang tunjangan gaji tapi mun gaji mah gede di swasta mun gaji pure Beda. gaji Emang sekolah-sekolah kan gede karena di swasta. Namun guru-guru ge sarua. Mungkin aku yang da itu kan masa di cutting teh ieu mah murni videona murni anjing aja mah mager anjing ya naonnya ka aing jadi bingung kieu nanya naon anjing aing nanya mana nah yang ka jurusan jiga aing terus alasan mana kumaha aing mah ti kreutik ge geus hayang eta teh tapi nah buktina mana kan dua pilihan aing teh ya dua pilihan aing teh antara IPDN dan kedokteran. Aing pas minggu tilu pun SMP masih kedokteran, aing masih senang kayaknya biologi nuker itu emang senangnya aing mah karena biologi. Terus pas aing asup SMA, anjing biologi teh asa bingung kieu anjing jigana aing kurang minat teh, jigana aing lain di dieu teh kitu. Jadi aing fokus ka IPDN itu ti kelas 1 mula teh aing geus baca-baca buku, baca-baca segala, nempo YouTube segala aing teh. Pokona mah geus diajar ge geus teu keuyang aing geus fokus di PDN aing ternyata aing gagal di PDN. Nah, terus aing malah katarima di tadi mana alasanna dileutik hayang dokter aing mah nanya alasannya yang di dokter naon alasan lain ya aing kira hayang jadi pelayan masyarakat aing mah kan bisa lain dokter oge loba ya tapi aing minatna dina eta aing senengna dina eta kan kumaha seneng heula lain tah aing senengna dina eta soalnya mun aing matematika aing kurang basicna anjing kurang pisan teu bisa aing bingung anjing nyaho tadi mana katanya emang biologi basicnya goreng mana tersep biologi di SD pas SMA pas SMA ya, kan mana aja lain goreng kumanya jadi insecure gitu teh jadi kumaha jadi era teh batu parinter kumaha teh di SMA mana geus mikir gitu aing kamu kuliah kan lebih berat mun mana standar oge minder komo lebih tinggi na ya standar aing teh kan beda deui anjing pas SMA mah lebih menjurus deui ya pas SMA kan masih ka dieu teh mana aing mikirna nilai oge ge maksudnya aing ngesep biologi mah kan biasa we nilai aing mah masih alus-alus wae nya tapi nilai nu lainna kan aing digana kurang teh moal katarima kumaha jadi mana teh di biologi goreng di lain lebih goreng gitu kayak pas gitulah nya oge lah pas gitulah anjing kumaha deui aing ngomongna nya jadi basic berarti biologi mana kurang cenah itu tuh kurang ting biologi aing mah mana minder tadi ngomongna kurang kurang di batur kan mana minder kan ku batur sekir kan berarti mana teh kurang minder dibanding teh batur teh maksudnya minder teh gara-gara aing leuwih ti aing teh aing teh mana minder biologi gara-gara nu ti mana ngerasa kurang ti lain kan emang komo di dulu kok lebih parah di pelajaran lain gitu maksudnya teh jadi mindernya biologi santena biologi mendingan terus aing mah jelema teh tertantang kitu teh ini hayang hese kitu teh mun mana tertantang milihnya nu mana paling teu bisa soalnya parugu dah soalnya aing tertantang bahwa kedokteran teh hese lulusna kumaha tah aing hayang ngabuktikeun kos kumaha sih coba-coba udah coba-coba oge kan aing geus eta geus sia mah mancing wae anjing henteu coba-coba anjing jadi kumaha nya nya geus sepatu teh hese lah terus sekolahna lila di kan tah aing leuwih tertantang gitu tambah kan gawena oge masih bisa buka praktek kumaha gitu kan mun aing kan lain mah can tentu nilai aing buat alus itu oge yang penting kena aing sekalian milih nu eta nilai aing teu alus-alus oge kan masih bisa gitu tapi lulus aing gua nanya mana nyaman tuh tadi FK Unpad aman aing nyaman pisan nyaman aku naha meskipun aing pertamana kan aing teh sebenarnya ti SMA mula atau ti baheula intina aing mun menang materi teh kudu dijelaskeun ti guru
guru ngajelaskeun plek tah eta materina Heeh. aing gampang ngapalkeun aing bisa Pas kuliah. enak geus intina aing teh kudu dihuapan lah Heeh. Pas SMA. SMA Pas kuliah kumaha? kuliah ternyata di F1 mah lebih ke diskusi jadi jarang dosen nerangkeun bla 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 Heeh. cuma seminggu sekali Ya, atau tapi kan aya tutor eta ya mata kan jadi etana jarang tapi tutor mah teu Hah? kan Anu kan kan dibagi-bagi kelas deui kan? aya istilahna lecture teh anu saangkatan kabehan eta dosen anu ngajelaskeun materi tapi materi teh jangan dukung diskusi orang intinya mah dosen teh cuma ngasih Materi masih non poin-poin Gambaran. penting atau gambaran intinya poin penting ieu teh kudu dipelajari. Jadi itu sampai di dalam pisan teh misal bahas non istilah ya sebut wae misal bahas A tapi teu dibahas tuntas eta si A teh teu dibeakeun sampai materi eta beres henteu. Tah aya kayaknya di sistem pembelajaran FK Unpad jeung nu lain teh aya bedana teh? Sistem pelajaranna Ya pas beda pisan. itu Nu ambil kan sistem pelajaranna teh. cek Kumaha sistem tupan pendidikan kunci sistem pelajaranna tah kumaha tah? Beda teh jeung universitas lain. cara belajarna Sistemna mah seru materina mah materi mah pasti Sama mah kan? sistemna kan aya nu beda. Sistemna beda jadi kan di Batur mah di univ lain kebanyakan sistem blok jadi semesternya misal di Tiga tiga blok kan semester jadi mana misal blok A mana 2 bulan sebulan setengah ya Heeh. bahas blok eta ujian beres blok eta next blok B C jadi di akhir teh UAS gitu kan Heeh. cuma jadi ujian teh per blok Heeh. blok I beres geus Tapi kan leuwih ngeunah kitu. tapi mana mun gitu jadi sering ujian emang teu berat nya Ya misalnya teu berat teuing lah tapi nya ujian deui beres ujian gitu kan lamun Jadi- di Unpad mah Oh. jadi di UTS UAS ujian teh Di akhir. semester teh 2 sistem kebanyakan 2 Hmm. sistem misal ayeuna aing sistem kemarin teh sistem DMS dermatomuskuloskeletal kulit otot tulang Heeh. UTS beres Heeh. UTS teh UTS teh ujian nu DMS Heeh. beres DMS blok selanjutnya sel tentang bahas sel imun nanti Heeh. UAS nah di UAS teh aya ujian anu non anu yang hisna unggul aya oge UAS gabungan materi di semester awal DMS oge aya di UAS Heeh. Ujian praktekna naon aja kumaha? tah ujian praktekna aing mah kabeh Ujian digabung jadi di UTS teh cuma ujian tulis doang ujian praktek ujian lisan sama enggak ujian itu kan di UAS unggul lah jadi gabungan ti awal materina kan di mana mah kan amat di mana di univ lain mah kan blok ayeuna ujian tulisna beres blokna praktekna beres blok di akhir saapal aing mah di akhir teh di UAS gabungan Oh, mana teh mah di akhir maksud UAS gabungan mah eta mah. UAS semester lah materi semesteran kan Tapi jadi aya aing lagi mah gitu aya mah di akhir lagi aya lagi jeung memperbaiki anu blok anu can. nya eta mah beda deui eta mah remedial Heeh. Aing mah di jadi akhir di aing mah emang gabung remedial jadi aya 2 aing mah. heeh di aing mah Gitu. gabungan remedial mah di akhir ongko aing mah kabeh Bae sakali Terus, berarti aya remedial. ujian lisan kan ujian lisan eta mah materina kabeh jadi DMS aya tadi sebelum UTS Isna oge aya sanggeus UTS di UAS intina Cara praktikumna oge kitu oskena ge aing mah kabeh cara penilaianna kumaha? nya nilai mah nya Ya kan dosen biasana. lah Oh. jadi aing mah sehari-hari teh nilai harian Oh. dosen kita mere nilai pas diskusi mere nilai dosen teh Heeh. pas kelas kecilnya Heeh. tadi teh ngajelaskeun lektorial mana Oh, kumaha gitu. nya geus ke kabalang Heeh. intina mah dosen teh lecture lah nu angkatan erek diskusi di kelas kecil dosen teh teu mere nilai penilaian pure nilai teh tina ujian aing mah cuma aya nilai tugas lah sebagian kecil Oh. jadi nu mere nilai teh kan mun fakultas lain Heeh. misal matkul A si dosen A nu mere nilai kayak dikumpulkeun kan gitu kan aing mah jadi nya nilai apa nilai UAS UTS itu jadi di IPK teh nu eta di IP teh nilai eta gabungan eta Dan tutor kumaha tadi tutor? tutorial kan tadi kan aya di aing teh aya lecture terus angkatan nu di terus ngajelaskeun
lain sih mini lecture nah lagi mini soalnya tadi tengah jelas sampai tuntas terus waktu nanti lama singkat. eh, Tuh. terus tutorial Ini seberapa Mun. sih ya? 20 lamun tutorial per kelas 10 sampai 12 orang biasanya sekelas nih atau segituan lah sekitar aja 11 orang aya dosen hiji dosen pembimbing deh cuma mengawasi lah biar berjalan gitu tapi dosen mah tengah jelaskeun tadi dibagi sabaraha sesi immunity sesi hiji open case kurang diberi kasus kurang analisis misal aya si pasien A datang ke klinik dengan keluhan utama bla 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 naon kurang tuliskan aya mekanismenya sepenjam problemna masalahna si non we geus urang nulis kabeh masalah eta urang yang hipotesis kemungkinan naon dia penyakit naon dia kemungkinanna geus kitu mun geus aya hipotesis naon misal penyakit A penyakit B mekanismena kumaha terjadina si eta penyakit gitu mekanisme kumaha misal pas ngin mekanisme ieu mah moal kieu euy pasti misal hipotesis A ya kemungkinan A pas ujian mekanisme ternyata salah berarti coret hipotesis eta geus sampai akhir geus beres teh urang teh bagi materi arana LI di aing mah learning issue jadi orang butuh materi naon we jangan ngejawab jangan ngadukung masalah ieu jangan ngadukung penyakit ieu bagi poin-poin A misal poin A bahas darah bahas anatomi naon bagi kayak di akhir beres open case eta sisi pertama eta dibagi we ke tiap orang si A dapat naon si B dapat naon C dapat naon dengan materi eta min PPT presentasi nah harus nama setiap orang teh jadi mempelajari semua materi tadi telis tadi tapi kebanyakannya nyata nama cuma seorang teh satu materi nyata nama seharusnya mah semua orang teh dapat semua materi intinya ngerti semua materi eta intinya mah kudu ngerti kabeh tapi dia tanya nama jadi pas terus teh pas akhir teh sesi 2 han tadi aing mah awal minggu sesi 2 teh close case ngaranna teh penutupan pas close case teh urang teh presentasi tadi si A dapat naon jelaskeun di hareup jelaskeun ka urang ka baturan jelaskeun gitu bla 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 jadi misal aing dapat sel darah aing jelaskeun sel darah si dapat naon jelaskeun tah beres eta teh dosen we komentari misalnya kekurangan misal materi ieu masih kurang tina atau naon lah evaluasi dosen lamun kekurangan dikomentarin mah moal bagus guys atau kadang-kadang dosenna mun misal dosenna bagian bidang eta terus ngerti pisan misal materina kurang dosen dijelaskeun tapi jarang bisa dosen dijelaskeun di tutorial mah cuma ngawasi doang aya oge tah kan tadi kan bagi materi aya oge seorang biasanya ketua kesna ngan mekanisme FCE marana teh jadi menjelaskeun kumaha ti awalna kumaha eta penyakit penyebab naon sampai ke akhir sampai ke gejala-gejalana digambar di main maps dijelaskeun eta ya eta di nyaman tuh dosen-dosennya nyaman tuh kos kumaha deh dosen-dosen Unpad kos kumaha beda-beda dosen mah tiap minggu ge berubah cenah belum berubah maksudna ganti-ganti nya nu cak aya nu ya apalah benerna nya eta mah jiga guru aya gitu aya nu jadi sama kos guru dosen teh eta beda maksudna kan guru ge beda-beda lain tiap pelajaran si guru kos kieu si guru bima kos kieu maksudna intina karakterna beda-beda lah ya pasti eta bodakna kumaha nyaraman tuh di FK eta di FK mana bodakna teh aing kira di FK friendly atau kumaha aing kira kan di FK orang ambis semua kan masalah aing teh ambis kan aing kira di FK anjing orang ambis teh ternyata aing teh boga babaturan sekolah aing teh loba tara diajar nu diajar teh cuma pas ujian doang kan santuy ya pas ujian terus aya nu tapi emang teh kabereg gitu anjing mun pas eta gitu kaberegnya ya kudu kabereg tapi di open dulu sama nya enak lah sistemnya teh mempersulit teh intinya nyaah lah kabarudak teh aing mah ini geus tah ela mah ieu we lah nanti salam maneh teh jeung babaturan urang atau adik-adik kelas urang teh nu hayang ka Unpad hayang terus di Unpad nu bising minat ka kedokteran mana tipsna kos mah tips and trikna be asup ai eta mah aya teh
nya maneh kan mana bisa asup Unpad eta kumaha ya namanya perjuangan pasti intina niat maneh kudu belajar niat kaji niat kedua yang asupnya yang maneh kudu belajar we soal ujian masuk ujian seleksi eta mah tanya eta mah geus apal meureun eta mah intina maneh kudu belajar guys intina kudu belajar kan cuma maneh ya mun geus kuliah mah intina erek jurusan non we lah komo di Unpad maneh teh kudu ngarti cara belajar maneh kudu paham diri sendiri lah maneh kos kumaha ibarat aing ya contoh aing kan baheula lagi lain orang tiap hari belajar teh pas ulangan harian lah UAS lah aing belajar tuh begitu nah aing pas mimiti ka FK kan aing asramanya sekamar berdua teman sekamar aing unggul apa teh belajar teh ambis kan kita soalnya jeung laptopnya jadi sih teh main game di laptop belajar jadi intinya pasti belajar tiap hari teh sedangkan aing kan utara belajar kan nempotnya kan ngedown aing anjing nah teh orang lain mah belajar wae wah pasti pinter pasti gampang lulus aing utara belajar pasti nilai goreng kumaha awalnya mikir gitu aingnya terus kan aing kan beki nongkrong kumaha beki ulin tiap balik ke asrama aya kelompok belajar neg kan asa lain neg sih maksudna ngedrop lah anjing betul diajar wae jero aing tara diajar cai teh aing beki di akhirnya kan aing UTS aing belajar kan di akhir doang tapi buktinya bisa lulus bisa nilai aing malah halus dibanding orang lain kadang-kadang tah tidinya aing mikir soalnya sebelum itu teh aing nyoba maksakeun belajar tiap poe baca buku tapi hasilna aing teh asup da emang ini cara belajar aing jadi anggar-anggar we asa bodoh jadi asa teman asa intinya tenambah ilmu lah asa kurang teh penyerap ilmu kurang soalnya aing tipena belajarna emang lain tipe belajar tiap hari belajar kudu macam-macam gitu emang aing mah tipe orangna mun ek UAS gara-gara ek UAS teh jadi aya tekanan teh aya dorongan lah kudu aya dorongan heula mana semangat belajar ke sapenting ge mun emang niat jadi penting mah belajar teh urang keang urang mood sakedeung oge asup loba sakedeung ge asalkeun orang emang berarti kudu aya niatan jeung mood heula nya dorongan heula motivasi heula soalnya maneh lamun emang belajar lah tapi sebenarnya niat hayang maneh mau asup belajar cek aing mah aing pernah gitu anjing ngomong ke SMA jadi kenali diri sendiri lah kudu apa cara belajar maneh soalnya eta nu paling penting cek aing mah malahan aing awal mah sering ngedrop teh jadi gara-gara aing geus apal teh aing cara belajar kieu cara belajar cuma UAS lah cuma di akhir doang jadi aing mah nempo orang lain belajar ge da emang eta mah meureun nya emang cara belajar kitu terus aing aya hiji quotes anu aing bikin tapi bikin aing saya diri lah kenal orang lain mah nah aku kudu belajar tiap hari teh emang non sih kurang emangan ngafalna ngafalna teh teu cepet apalah emang kudu bertahap teh nah aing mah ngarasa aing pinter karena aing pinter jadi cukup beberapa hari doang cukup di akhir doang belajarna jadi gitu jadi mikirna jadi aing biar aing pede biar aing teh jadi aing teh pinter jadi aing mah teu kudu lah belajar unggul poe cukup di akhir doang gitu aing jadi kita quotes anu nya bikin aing bikin aing semangat bikin aing pede lah intinya gitu aing berarti eta nya intinya mah kudu niat heula karena ibaratnya mun hayang ka asup FK Unpad berarti kudu niat nya intina kudu diajar eta mah sarua lah jika FK mana we lah intina F7 non FK mana we ge sarua we nya kudu niat gitu usaha lah aing ge anjing ka masuk jurusan masuk ke univ teh teu gampang aing ge aya proses aing ditolak tapi karena aing ternyerah terus tapi kan mah ditolak KB masih aya kan di akhir UPH lah kan di akhir kan aing jawab tolak KB nya karena aing terus nya ternyerah intina nya nyalain mana ditolaknya mana katerimanya ditolak kemana di akhir nama di akhir nama pas gitu geus kitu lain ini sarana mah geus aya poinna lain geus aya poinna geus tutup geus poin mah geus poinna eta wae berarti nya tuh ieu mah cek aing pendapat aing nya mun aya salah mencek batur mah kieu nya eta mah cek batur gitu ieu mah pendapat Anggi ieu mah nya guys assalamualaikum guys